A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'irah fa'asallahu an ya'tiya bil fath aw amrin min 'indihi fayusbihu 'ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Wallahu a'lamu bimuradi. Fatara maka ningali sira Muhammad alladzina ingong akeh kang ikut tetep ing dalam pirang-pirang atine alladzina maradun utai gering dha'fu tiqadin tegese lemah pertekadan. Abdullah bin Ubay al-Munafiq ya Abdullah bin Ubay al-Munafiq kang munafik yusariuna ala aga-agaan ya alladzina kabatihi min dalam Yahud dan Nasrani dan Nasara fi mualatihim tegasing dalam asia-asian ing Yahudi Nasara yaquluna ala ucap ya alladzina fi qulubihim maradun muta'adzirina anha lakang sasadu kabeh an saking mualat nakhsha tusibana ing labana akhsha wa di ingsun sadaya yang tengenani na ingsun sadaya dairatun apa bencana yaduru bihadaru kang muter biha kalawan dairah apa dahru ben apa daru zaman alaina ingat ingsun sadaya min jadabin saking paila au galabatin atawa dan lindi walayati Muhammadin lan le orana sempurna apa perkara Muhammad atu palayamiruna maka ngaembargo atau ngabekot aya Yahudi lan Nasrani na ingsun sadaya atau maka orang ngayakeun papanganan ya Yahudi Nasrani na ingsun sadaya qala ta'ala ngadaw Allah ta'ala fa'asallah maka manawasaf Allah iku yantankan ya Allah bil fatih kalawan ngamenangkeun bin nafsi tegese kalawan nulungi nabihi kalawan kadue nabi Allah liazari dinihi kena ngalahirkeun agamanya Allah amri min ini atawa perkara kang tetep saking sanding Allah bihat kisatil munafikin kalawan ngabuka ada ngarumpak tutup ongkang munafik kabeh waktu dhahihim lan kama melehe iya munafikin yusbihu magadadi yang munafikin gabe alama asaru ing atase barang kang nyamarkeun yang munafikin gabe piampusim dalam pirang awak ing dalam pirang atine munafikin minasyaki yatana saking mangmang wa mualatil kufar lan sia-sia ing pirang-pirang kafir nadimina iku kang kaduhung kabeh. وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ إِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Wallahu a'lamu bimuradihi wa yaqululan ngucap bi rabbika lawan dan baca ropa istinafan ala istinaf biwawin wa dunha kalawan wawulan oranana wawu wa yaqulu atawa yaqulu bin nasbi kelan kalawan dan mazana aslan dan baca nasab aqtufana dan atabakan alayati ing atas lapan yatia wa yaqululan ngucap sapa alladzina wa amanu kang padang imankeun ya alladzina kabeh li ba'dihim kalau setengah ya alladzina iza hutika satum tatkala den langgar opo itu tutup ya munafikin ta'ajuban karena ada ta'ajub ulai anda tahu kila samudayane wong alladzina iku ake aqsamu kang pada sarumpaya alladzina kabeh bilaing Allah jada imanim kalawan nemen pirang sumpah ya alladzina
goya tatihadim kalawan katog ittihade atau teman-teman alladzina fiha ing dalam iman innahum lama'akum ing satuhune alladzina ikut tetap sumertana sira kabeh fidini ing dalam agama wala ta'ala ngadaw Allah ta'ala ing lafal habitat a'maluhum habitat lebur batalat tegese batal apa amaluhum pirang-pirang amale alladzina salihatu kang salih fa asbahu maka dadi alladzina sariku dadi alladzina khasidina iku kang tuna kabeh dunia ing dunya bil fasihati bil fadihati kalawan dan memeleh al akhirat dalam akhirat bil iqabi kalawan dan siksa kamari Gusti Allah geus ngajelaskeun sing hade ulah aya dedeh-dedehan jeung asih-asihan larangan keras antara mukminin jeung kafirin aya larangan ulah nyieun pamimpin ti golongan Yahudi jeung Nasrani ulah sama sakala ieu teh terus berjalan sampai yaumul qiyamah ya ayyuhalladzina amanu wahai jelema nu ariman di Indonesia khususna kiwari la tattakhidul yahuda wan nasara auliya ulah rek ngajaradikeun Yahudi jeung Nasrani sebagai wali-wali sebagai pemimpin-pemimpin pengurus-pengurus ulah bae sama sakali nyana mah ba'duhum auliya'u ba'd sebahagian Yahudi jeung Nasrani eta dedeh-dedehan asih-asihan aya persekongkolan lantaran nyana sarua dina pada kupurna geus Yahudi jeung Nasrani mah memang ngahaja nyana teh deuk ngahancurkeun Islam. Tiba heula terus datang ka kuar huhahehe ge tetep deuk ngahancurkeun Islam. Di zaman Kangjeng Nabi diutus datang ka kuari terus berusaha dibeakeun Islam. Tapi kersading Gusti masih keneh boro-boro diurang. Di Amerika nage Islam teh aya di Inggris Islam malah beki kuat ayeuna di Jerman Islam aya di Perancis malah keur nyieun masjid ayeuna di Perancis ieu hese dileungitkeun moal bisa tuh terus bae agama ke geus tereh jasa ka kiamat takarak geus eueuh pasantren kos kieu aya ge bangsa pesantren-pesantren anu ngan sakadar ngaran pesantren unggul di jero nama nu lain ngaji geus kabawa arahna ka liberal ka ditu geus kabawa ka kapitalis ka ditu eta kakarak terjadi kieu kuari mah paling kacau bae kacau mah pasti jasa tapi masih kene aya nu handal aya nu handle aya kene anu gagah urang mun ngadenge Osama bae ge masih kene alhamdulillahirabbil urang ngadenge kitu Saddam Hussein hudang dunia kabeh alhamdulillahirabbil alamin kuari lumayan lain lumayan najet ge sakitu ge lumayan walaupun diisukeun aya persekongkolan tapi tetap gerak-gerakna masih keneh eksis masih keneh hebat masih keneh luar biasa nah iyalah dunia Islam kuari keur dibombardir geus teu nyaho naon-naon Yahudi mah pokona hancurkeun geus sabaraha negara nu diajurkeun tanpa pamrih geus pugu Irak sasaran kedua negara nu paling kuat adalah Iran tetep bae bakal jasa bakal dibom ku Amerika moal mang deui bakal jasa tinggal tunggu waktuna bae memantaknya nama daripada lemah maningan terus bae ngalawan sebab lemah jeung gagah terus dibom bae mulai ti kuari dididik budak ti SD keneh supaya resep perang di Iran mah sebab sasaran setelah Irak adalah Iran. Engke beres Iran Cikupa tuh. Panggilan nama lodar orang Cikupang geus pokona. Sebab didinya aya citra. Nah eta pusatna didinya. Masyaallah. Di ditu make senjata anu ampuh F150 ari urang Cikupana make pepeletokan cengkeh. Mangkaning takal darawakna geus eueuh. Geus siap bae nasib urang Cikupa mah kumaha bae. Nah ieu lain lalagaan ieu teh. Diincer Indonesia teh sebab mayoritasna Islamna termasuk kuat. Lain lalagaan ieu teh.
Islam termasuk sadunia teh termasuk kuat Indonesia. Aya satu keanehan di Amerika teh di Pentagonnya ngarobrol musyawarah para seton-seton. Ada apa ini di Indonesia? Geus sabaraha puluh tahun, geus sabaraha triliun nya ngabeakeun danana jang kristenisasi Indonesia ya, tapi tetep teger bae. Maut ieu col muncul deui. Maut ieu col muncul deui. Masyaallah, alhamdulillahirabbil alamin, sangkilang bobrok nagarana, rakyat nama tetep utuh. Diais kunyana. Nagarana, pemerintahanana, rakyat tetep anti Amerika. Kajen deui kumaha ge, nu penting mah sarolat, gararaji, ibadah, geus biasa kitu. Pokokna mah kayak ujung-ujungna mah tenang we, perang we kajen kumaha. Yakin jasa ieu mah perang jasa, yakin jasa. Lain 100% deui mah 100 sama 100. Perang jasa ieu mah kumaha teu perang atuh. Ndeu kumaha teu perang mimiti perang pasti jeung pemerintah ieu mah di Indonesia mah. Lantaran pemerintahanna geus benar-benar liberal, ai rakyatna masih kene make Quran. Berarti paji-injin pemerintah kakenca, masyarakat kakatuhu. Diais kiai-kiaina supaya masuk liberal. Hiji dua asup deui ka urang. Nu diliberalkeun 50 dibawa ke Amerika, dibere dididik, ditanggal liberalkeun, jil ngaranna. Tetep bae datang ka urang disenserikeun ku santri. Hehehe. Bergerak sia di ditu mal bisa. Haram marhaba, bida marhaba, malah embat marhabana. Dicelinyana deui. Teu bisa ka Indonesia heran ya. Heran. Nyana teh heran di negara lain mah teu kieu-kieu teh, tapi di Indonesia masyaallah tita ulah ta ila hadarati geus ku Muhammadiyah, geus ku Persis, geus ku PKS, tita ulah malah make sapeker ila hadarati. Sial cek jeung teh. Tetep bae teu bisa. Bingung di Amerika geus triliunan. Ieu teh misionaris lagi anu di Belanda, nu di Sukabumi teh anu di Belanda malah asup Islam. Anu di Bandung nu kuarikeun ka urang umurna 60 tahun anu jadi besan LB Murdadi malah ngaco luar biasa. Termasuk Irene eta ge termasuk luar biasa, dan sederetan misionaris anu bener-bener boga misi ti Vatikan ti Roma ka urang marah asup Islam. Aya naon ieu di Indonesia? Luar biasa, istimewa, alhamdulillahirabbil alamin. Seger bae di Indonesia. Komo muludan mah dog beres mawa berkat seger. Seger eta. Ih, kita bisa dileugitkeun teu bisa. Mata kalau mau nanyakeun pasar Cikupa jeung pasar Kemis, ieu sih iraha nyenggolna tukang cau caknya ketika bulan Maulud. Datang ka cau-cau nu petot beak kabeh. Berkah Kangjeng Nabi, cau nu petot bae beak geus pokona. Nu disebut cau hansip teh beak kabeh. Ieu berkah Maulud. Insyaallah. Eseun di Indonesia mah lain lalagaan, sebab di golongannya anak malah sudomo teh lain jelma letik, kemudian nyana teh diutus ku Vatikan ka dieu titah ngakristenkeun Indonesia, kristenisasi modalnya na bage miliaran encan ti ditu dibere hidayah ku Gusti Allah asup Islam. Nyana kuari ngomongna Islam bae cak nyana teh. Jangan sekali-kali ikut agama Kristen. Salah itu ceknya. Salah. Komo imanu di Bandung teh Matius ngomong nage. Salah total orang yang masuk Kristen itu salah. Sebab tidak ada instruksi dari Tuhan bahwa Isa adalah Tuhan. Tidak ada. Tidak ada. Lamun dibacakan sejarah nanti memeh Kangjeng Nabi. Ti memeh Kangjeng Nabi 300 tahun sebelum Kangjeng, 350 tahun sebelum Kangjeng Nabi eta teh aya itu perkumpulan dewan-dewan gereja ngabahas tentang ketuhanan yang asli, dibahas bahwa Isa mah bukan Tuhan, dicerca langsung harus dituhankan. Tak iya anu besar anu gede-gedean mah setelah Konstantinopel. Tak eta teh anu trinitas, Bapa adalah Tuhan, Anak adalah Tuhan, Roh Kudus adalah Tuhan. Tetapi kita bingung katanya, Tuhan itu kan satu, maka yang tiga kita jadikan satu. Kumaha sih eta heran? Heran eta tilu jadi hiji. Nah, iyalah maka Konstantinopel teh aya tilu. Aya Konstantinopel 1 musyawarah pertama pada tahun sekian, yang kedua, yang ketiga. Nah, ieu kuari teh geus berjumlah 12 kali kumpulan gereja dunia.
Jangan mengkaburkan Tuhan yang asli. Tidak ada instruksi dari Allah bahwa Isa adalah Tuhan, tidak ada. Maryam adalah bukan Tuhan. Roh Kudus Jibril adalah bukan Tuhan. Di Injil asli nama Bibelna kos kitu tah kuari dipengkol-pengkolkeun. Sudomo nyana ngomong, Matius ngomong, dan berbagai misionaris nu baheula ngiristeunkeun Indonesia ngaromong salah itu coba gedengekeun pidatona. Nah iyalah nu mantap kurang aneh ieu kuari di urang teh Kristen teh berkembang padahal geus disalah-salahkeun geus dilain-lainkeun. Aslina Injil mah Tuhan adalah Allah Subhanahu. Nabi Isa adalah seorang rasul utusannya, tidak berbeda dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan kulantaran kerajaan kaisar kekaisaranana deuk ditimbulkeun deui, sedangkeun cak Kanjeng Nabi la kaisara ba'dahu kaisar sabada paehna kaisar. Tidak ada cak Kanjeng Nabi la kaisara la kisra ba'da mauti. Tidak ada kisra setelah mati kisra. Cak Kanjeng Nabi bener ti Kanjeng Nabi kaisar jeung kisra. Nah kadieu kakaisaran teh bahasa Kanjeng Nabi kaisar, di urang mah kaisar. Kekaisaran teh geus mentak hayang timbul deui melalui dewan-dewan gereja. Itulah disebut konsili. Konsili adalah kumpulan-kumpulan dewan-dewan gereja neuk ngaburkeun Tuhan anu asli. Terus ti mimiti kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh. Nah setelah katujuh ti Paus Panas Yohanes nu kamari modar. Nah kuari timbul deui geus aya konsili anu kesekian kalina. Ieu kuari teh kuari keur meujeuna luar biasa, anu kunyana diulah-ulah zina, diulah-ulah seks, malah nyana kamari skandal seks. Nyanana pausna coba nu kunyana diulah-ulah, orang suci mah teu meunang jeung awewe. Ayeuna hudang bingung nyana, jadi jelema suci hayang tapi nu ieu hayang disucikeun deui. Masya Allah. Nah guys kan bae mah urusannya anak dek nipu urang mah, dek nipu Al-Quran, dek nipu mukminin pek urusannya anak. Urusan urang mah urusan urang bae. Urang nu mayoritas Islam di Indonesia sing hade la tattakhidzu ulah ngajadikeun maraneh kabeh al yahuda wan nasara aulia. RT ulah Nasrani, RW ulah Nasrani, lurah camat ulah Yahudi Nasrani, bupati ulah Yahudi Nasrani, terus sampai presiden ulah. Alhamdulillah di urang mah teu pernah aya presiden Nasrani, teu pernah aya presiden Yahudi, teu pernah ngan diluhureun presiden aya. Aduh, leuwih parah tuh. Boneka-boneka na ieu di urang teh. Kitu memang keayaan Indonesia mah ieu mah sakadar nyaho bae. Asal nyaho bae bahwa negara urang mah dikuasai ku eta, ku bule. Nu kuari mah hideung. Tah di urang tetap Islam tapi berusaha nyana supaya ulah mengenal Al-Qur'an. Liberalkeun. Kapitaliskeun yeuh negara teh. Maka nini urang baheula ngomong ceng. Sing hade engke mah unggal masjid hiji gereja, hiji masjid hiji gereja, hiji masjid hiji gereja. Lain kasap nini urang lantaran penggede di luhur setelah berjuang ieu menandatangani demokrasi. Nah ieu demokrasi teh kos kieu ye. Ya, dengan hak asasi manusia HAM teu anggeus-anggeus urusanana, tetep we nu gede makin gede, nu leutik makin leutik, nu gede ngegelek ka nu leutik, nyepak ngikut ka nu leutik. Ieu adalah HAM kos ieu urusanana. Sapira hukum buatan manusia, moal aya hukum nu paling jujur jeung adil kecuali nu boga hukumna, nu nyieun hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang geus teu percaya ka hukum Al-Qur'an, malah percayaan ka hukum buatan manusia nu bisa digulak-gilekeun. Nu taun ieu mah kieu, taun itu mah kitu. Buatan manusia eta nu ku urang dipercayai. Ai Qur'an mah nu paten ti Gusti Allah, urang kurang percaya. Kurang percaya, ngomong doang percaya, buktina teu dilaksanakeun.
buktina teu dilaksanakeun ieu teh hiji hukum anu tertera menang ti Al-Qur'anul Karim berarti negara urang teh bisa disebutkan negara bok-brok. Jadi bok-brok bin eta negara tapi urang nama alhamdulillahirabbil alami di tengah-tengah kebok-brokan negara lantaran nyata make Al-Qur'an berarti bok-brok teu make Al-Qur'an teh make buatan manusia di tengah-tengah kebok-brokan pemerintah tapi tetep bae anu dijadikeun wali ku Gusti Allah rakyat teh anu geus 12 kali jadi wali teh wali aya dijadikeun ulama sholihin loba sholihin dan lain-lain sebagainya. Iyalah di tengah-tengah kebok-brokan negara tapi alhamdulillahirabbil urang bisa ngadengikeun Al-Qur'an, bisa ngajelaskeun Al-Qur'an. Bahkan anu make mah kajen teuing batur mah aing mah embung atuh aing kudu ambalayah mah geus tereh paeh. Kredit aing mah moal aing mah bunga bank aing mah moal gejen teuing yang sia tah mah urusan ngamajukeun negara majukeun ku sia aing mah nyaho sadepa deui nyaho dua depa deui bakal paeh nu geus geus loba tadi Indonesia mah nu kos karar itu mantan pemerintah bae mantan DPR mantan pemerintah ngaromong kerja di pemerintah mah cedak kula aut-autan kiai kula mah hayang ieu tobat kumaha carana tobat dibere ku kula jalan berarti kan eta di jero hate leutikna mah nyana kerja di pemerintah ge ceurik leutik sabarang ceurik bertentangan camat bae ge loba nu bertentangan jeung nuranina sarua bupati ge di nuranina mah aing teh jalain ki didikan awal nama basic nama ieu teh alif jabar abe jabar ba ieu teh lain kieu tapi ka dieuna nah kulantaran nafsu tak bae eureun jadi bupatina atawa geus kolot masih keneh ngan geus kolot merenung nyana eta kos kitu teh hese lain lalagahan lamun lain hidayah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah ieu ulah sekali-kali di urang henteu alhamdulillah walaupun dimonopoli ku nyana bodoh nu penting mah urang kuari ngadirikeun sing hade ngadirikeun lurah sing hade nu nyahoeun ka alif jabar abe jabar ba aba mim jabar ta ma ta jabar ta mata sing jare sia jabar ja sia mata sia sing hade ta itu kene bangsa bupatina gubernurna anu bener-bener cinta bangsa jeung negara nu bisa ngabangun ulah sambarangan atuh ieu hartina ai bagus jeung jujur jasa mah moal ngan lumayan bae di tengah-tengah keur bok-brok aya nu lumayan urang di jero nu lumayan abeh ngeunaheun lalugina teu pati hararedang teuing ka pasar ngeunaheun urus surat menyurat ka kantor aya nu ngurusan urang ngaji aman ka masjid berjamaah salat Jumat urang luasa tah eta kos kitu tapan ngeunah di zaman Soeharto mapan kumaha gitu di zaman Soeharto loba itu instruksi gereja anu dipuatkeun melalui dewan melalui Soeharto trek putusan kudu terjemah teh eta di zaman Soeharto Pak kudu instruksi anu Jumat teh macam-macam bari geus ada perintah batin geus ada henteu deui alhamdulillah tinggal kitu jeung kitu nah iyalah ulah sakali-kali deui nyen pamimpin Nasrani jeung Yahudi lantaran cak Allah indallaha la yahdil qaumaz jelema nu ngajadikeun pamimpin Yahudi jeung Nasrani zalim sedangkan cek Allah moal mere hidayah jeung petunjuk ka jelema nu zalim sing ade urang teh ulah termasuk jelema nu zalim fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim Muhammad anjeun bakal ningali ka jelema nu di jero hatena aya panyakitan aya lemah pertekadanan jeung keyakinan terhadap kepangeranan Allah jeung karasulan anjeun seperti Ki Abdullah bin Ubay anu bener-bener jadi tokoh munafik teh ieu bakal kadeul nyanan kegegeraan nyalindung ka Yahudi jeung Nasrani nyana bakal ngajadikeun Yahudi sebagai pemimpin ninggalkeun anjeun yaquluna ngomongna nakhsha tusibana dairah tempan urang kabehan besi kakeunaan ku bahaya ku bencana lamun urang teu nyalindung ka Yahudi jeung Nasrani engke di akhir urang bakal kumaha
sedangkan kepemimpinan Muhammad tencan jelas can sampurna kakarak endek agag-agagan hungkul lah maning nyalindung kanu jelas bae ieu antara Abdullah bin Ubay jeung Ubadah bin Somit cek sariwayat mah ieu teh keur pelebah kitu naon ngaranna Khandaq ketika teh Ubay Abdullah bin Ubay teh ngobrol jeung Ubadah bin Somit begitu ngobrol cek manehanana kieu Ubadah jasa benerna mah ieu urang teu puguh dipimpin ku Muhammad perang sanggeus perang urang can karuhan menang jeung eleh mun urang eleh urang diembargo pan ku Yahudi hese dahar hese nginum dibekot ku Yahudi teh komo lamun ka dituna urang paila eueuh hujan-hujan kabelah dituna teh kemarau panjang sedengkeun nu boga duit bapan Yahudi jeung Nasrani lamun urang ayeuna nuturkeun Muhammad bae asana paeh kalaparan urang geus aing mah kajen kumaha ge deuk milu ka rombongan Yahudi bae kajen kumaha ge tetep bae eta padahal mah nyana tatadina babarengan jeung mukminin tapi ketika dak berhadapan jeung kafir nyana endahan ngadukung ka ditu cak Ubadah bin Somit teh teu kitu cak Ubadah bin Somit kula mah ya kula ye kajen kumaha ge tetep bae deuk ngadukung mukmin kula geus lila hirup jadi Yahudi geus lila kula bergaul jeung Nasrani jadu jelas urang teh ngan saukur nindes doang ja nu sabenerna mah kebenaran mah tetep aya di Muhammad tetep bae aing geus lila hirup jadi Yahudi jeung jadi Nasrani kuari ba aing mah deuk berbalik aing deuk jeung Muhammad bae Ubadah bin Somit mah bebeja ka Kangjeng Nabi kieu hampura Kangjeng lain kunanaon eta Abdullah bin Ubay pan bareng jeung mukminin datang ka ditu nama endahan milu ka ditu ta ieu mah kula sakadar bebeja kula mah ieu mentah hampura deuk terus berjuang jeung Kangjeng kumaha tah aya kos kitu tah madak Abdullah bin Ubay mah ka kentong Yahudi tah caknya teh caknya munafik aing mah kajen kumaha ge deuk jeung Yahudi bae deuk kajadikeun pamimpin teh Yahudi moal Muhammad ka ditu na hese dahar pan blon tah Abdullah tak eta teh keur diperbincangkeun gitu Kangjeng Nabi pantenya hoeun maka turunlah ayat fatarul ladzina Muhammad anjeun bakal ningali ka jelema nu di jero hatena aya gering aya panyakitan lemah pertekadanana nyana gegeuraan bae dedeudehan asia-asian ngajadikeun pamimpin ka para Yahudi jeung Nasrani ieu bakal kadeule jelemana ngaranna Abdullah bin Ubay bin Salul nyawan geus ku Kangjeng Nabi ngomongna kumaha nyana yaquluna nakhsha bari minta hampura ya ka Kangjeng Nabi kami berbalik na ka Yahudi rombongan Abdullah bin Ubay kami berbalik na ka rombongan Yahudi teh ye kami teh rarempan antusibana dairah besing ke perputaran waktu aya paila kami lamun milu ka Yahudi mah deres we disuplai lamun perang eleh kami mah tetep bae pandi kucuran sedengkeun walayati amru Muhammadin can sampurna urusan Muhammad mah engke ka ditu namun kami nuturkeun Muhammad fala yamiruna moal anu mere dahar minum kami ke dibekot tah daripada kami dibekot di embargo maning kami mah milu ka rombongan Yahudi tarolol tak eta kos kitu tadi zaman perang 45 ge kamari emang teu saeutik itu belok ka Belanda loba jasa anu tadina bangun tegerdak bade beres susu doang susu dibere susu ku Belanda teh milu ka Belanda ngabocor-bocorkeun rahasia negara teu saeutik teh nu kos itu prajurit teh lah aing daripada paeh berjuang ja kieu-kieu keneh mendingan ieu bae geus puguh kacang aya susu aya malah aya susu nu eta ge aya teu saeutik teh diurang ge kos itu masyaallah ya kari atuh kiai ge sarua bae aing berjuang negakeun agama Allah deuk bae dipanggil ku Golkar dayahna ieu bae juga naik panggung hidup aing nu kamari mamawa takrib nu kamari mamawa riad gua ari mamawa anak map hidup pan eta teh ngahidup liberal ngaranna
mantap kiai arah rembung lain teu bisa ngomong lain teu bisa naon jadi kos kitu teh ji pan aing ngagugulung Quran pan Quran mah bertolak belakang jeung eta demokrasi jadi Quran mah aya ge demokrasi teh di jero syariat ari ieu mah demokrasi teh jadi huluna jadi kadituna teh pan ieu teh pemerintahan pan lain Quran aya sapopoe nu diceklan takrib jeung riyad aya di panggung cak Allah ditolol tak kiai morosot baralik santri baralik geus lain Quran deui baralik kiai Golkar rata-rata muridna baralik kabeh nyana sok mikiran kunaonnya caca aing cenah maca kitab kitu-kitu keneh ngajelaskeun kitu-kitu keneh hate sia kiai goblok emang golan pan ku sia teh dibilukeun hate sia ka demokrasi ham ka ditu pan nu dipabaca ku sia Quran disampaikeun ka santri Quran ai sia hidup-hidup Allah nalekeun tolol tah budak ngagugulung Quran tapi anu dihidup-hidup gitu Amerika nu dihidup-hidup Belanda tolol tah kiai itu nu lain kiai nah memang pinarakaeun sia cak lain kiai sial atuh kumaha tah hidup-hidup kos kitu ieu mah keur carita hukum nu asli mah Al-Qur'an dibawa ku kiai dikitabkeun jadi takrib jadi riyad kebelah dituna nu ku urang dibaca tadi kebelah dituna mah atuh ku Imam Syafi'i ayeuna kujana ngan dibaca doang nu dipake eta kitabna salah tuh tanu mantak teu percaya ku masyarakat rukun wudu nu kaluar disungut kiai Golkar teu laku bae kajian hukum lagi di zaman Soeharto mamarahan nya marah tinggal marah aja teh Allah nu teu ngalakukeunana sabab naon lain disungut lain di hati ai hatena Golkar ai sungutna Quran itu bertolak belakang budak leutik ge ngisingan nya hitutan tut budak leutik hitutan beusi teu kaharti salah hatena tah hate salah lain ngagungkeun Al-Qur'an deui tapi liberalisasi berarti ka dituna kristenisasi teh kiai anu ngahayu-hayu di dinya teh berarti ngangristenkeun gitu teh mun dijerokeun mah kurang jangan aing mah sia katipu nya ge henteu ngan katipu sia teh yaho berarti sia ieu teh cenah aing mah ngan seukur dibere motor doang leg-leg ku sia motor oh jerona kos kitu teh cenah meureun teh mah zaman Soeharto zaman kuari mah mimbabi aola zaman kuari mah sawaun kana fi zaman Soeharto wa sawaun kana fi zaman SBY iya pada bae ge iya ge weh ora beda emang konon sia mah aduh juri kurang mau numpak kuda beureun ka dieu tah atuh ya isi mah kedeleng bengong konon ge ora iso ya ya Allah ya Rabbi Gusti tah namantak mangga bae endek mah ulah urang mana sebabna aing disarekan ku atuh ku Gusti Allah los ya are endek los aya endek mah pek hayuh bae tuh sia ngagugulung nu kos kara itu Qur'anna dibacakeun ka santrina tapi nyana ngahayu-hayu hukum menang manusia lamun nyaon kiayeuna tukang ibadah hudang ti peuting isin berarti lain di hati lain disugut isin atuh oh dibawa dipapagkeun make sedan dihidup-hidup ku masyarakat hidup kiai wah aing hebat cek jadan dail naik kiai hidup nomor 2 hidup khairul umur ausatu aja jadan dail pang bagusna tengahna aing awewe nu tengahna aja tolol teh kiai aduh sagada dipapagkeun dibere 3-4 juta eta Quran kunyana geus dilindes dileungitkeun mantak teu percaya lah daripada aing santri eueuh nyeun yayasan aing emang orientasi ka dunia atau dunia bae terus pelumpatanana jeung pelampiasan nyeun yayasan aing kajian kumaha ge sanawiyah aing pelampiasan lain berangkat ti mimiti dekat didik jelema nyeun ibtidaiyah sanawiyah ale eta mah rada deres suka kitu mah eta nu pelampiasan santri aing baralik aing mah manying nyeun yayasan cek Allah tolol sia lain tobat ka aing endahan hayu gogolong ka situ beuki acur bae terus bae beki bau maknawi aya diambean mah tuh make minyak zeungit maknawina hate jelema teu narima bau lantaran embung kanu bau-bau mah teu karasa lain tobat tambah leleb
Amun deuk make Al-Qur'an atuh bacakeun. Geus ngaraneh bae ka ditu. Tah nu sakola nu karuliah los ka ditu. Sok saya terus. Kenara ka moal kebeli paling 1000 tahun doang los. Dos. Ai santri-santri teh ngulah. Geus ngadoakeun bae supaya aman. Ai kudu milu. Aduh. Aing liwat dari teteh. Ayo kiai sorban make udang-udang. Oh, ieu mah liwat keur kampanye. Gula mah liwat deuk. Deuk ka ieu teh terus make sorban, make jubah deui. Jubah mah para di salat, kiai tolol. Ai gula seuri bari jadela. Ai kiai wau ka si eta. Bener aja acak-acakan ka dia. Acak-acakan nangsa ngacak-acakeun nang Allah atuh. Lantaran lain di hati, lain di sumut. Beres tepuk kos gitu. Geus lamun aya kiai nu hidup-hidupan kos gitu, teu kudu didoakeun gua sasa. Uji ajur sorangan. Nafsan tusibana dairah. Kami manumantak ngadukung Yahudi ge lantaran rempan geus aya bencana datang. Paila teh eleh perang teh sedangkeun nuturkeun Muhammad macan jelas walayati Muhammadin. Geus kaditu namun kami aya kasusahan falaya miruna moal aya nu mere sogokan jeung daharan kadahareun jeung inuman atuh kami di embargo teu kuat mandak maningan milu ka Yahudi bae sakadar mikiran beuteung mah kos kitu. Mentak Allah fa'asallahu ayati bil fathi aw amrin min 'indi maka manawa Gusti Allah ka Gusti Allah mah ieu adalah merupakan suatu kepastian lantaran di mana Allah deuk ngadatangkeun kabagusan make bahasa paasa eta teh bahasa anu yakin jeung bahasa anu pasti. Jadi lain sakadar susuganan jeung boa-boa lain, mamanawiyanan lain. Ngan bahasana bae fa'asallahu ayatia. Padahal manana teh yakin jeung pasti. Fa'asallahu ayatia pasti Allah bakal ngadatangkeun bil pati kalawan kemenangan. Lamun jelema memperjuangkeun agama, total memperjuangkeun agama. Telurak lirik kana dunia, telurak lirik kana materi, telurak lirik kana makhluk. Fa'asallahu ayatia bil pati pasti Allah bakal ngamenangkeun. Basi jasa ieu teh fa'asallahu ayatia bil pati ngamenangkeun. Lantaran Kanjeng Nabi izhari diri keur ngajelaskeun, keur ngaopenkeun, keur ngebrekeun, ngalahirkeun agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Pasti tapi ka Kanjeng Nabi teh dijelaskeun fa'asallahu ayatia bil fathi pasti Allah bakal mere kemenangan ditulungan bin nasri ni nabi bejakeun kitu Muhammad pasti ditulungan lantaran keur ngajelaskeun dakwah ngadakwahkeun nyampaikeun agama Allah nu asli ditulung ku Allah eta ka Kanjeng Nabi kuari ge sarua bae lamun ngajelaskeun anak lamun manehanana memang liilai kalimatilana beneran ditulungan ku Allah geus sabaraha kali dibunuh Osama bin Laden tetep bae ditulungan bae dan sederetan para wali-wali Allah di zaman kamari ieu zaman kejayaan Islam di zaman Raden Patah anu pohara jasa ditulungan terus kabelah dieuna eleh naon sababna ta lantaran izhar dina ieu setengah-setengah kiai bae ku ari boku urang kiai di deulna setengah-setengah agama 50% dunia 50% buktina ketika disogok daek ketika asup ka DPR jana kiai padahal mah geus lain ngagugulung agama deui ketika kiai jadi bupati geus teu ngomongkeun agama deui agama hanya jadi lipen doang padahal di jero nama deuk ngerau keuntungan proyek ciu dumantak ieu Yahudi jeung Nasrani teh nyaho kelemahan Islam adalah duit cakena dibere ku nya deuk ieu naon majelis bangun nya naon deui sekolah bangun nya naon deui pondok pesantren bangun tak setelah dibangun lah bae meunang ti Nasrani nyieun nya gereja belah dinya
geus bae bisa ngomong cau au au minimal cicing cak Yahudi jeung Nasrani teh sia aing nyieun gereja dinya eueun bisa ngomong lantaran eta masjid geus dibangieunkeun negara kita kan demokrasi atuh udah sama-sama saya dukung kamu sekarang saya dukung kamu endahan kiai anu ceramah saudara-saudara salantaran di negara orang mandang negara demokrasi kamari orang dipanggil ke masjid saking mewahna orang beribadah atuh tenang bebas ngeunaheun naon salahna nyana dek nyin gereja belah dinya yuk orang gotong royong di gerejanya tolong teh coba kiai goblok teh kiai aya eta di Cisoka hiji kiaina belah raja hiji kiaina nu kos sekarang itu teh pasar Kemis doang eueuh alhamdulillah di pasar Kemis mah can kasogok masalahna padahal ngarep-ngarep sarua bae nya aja jieu teh kumaha acak-acakan agama bentrok lah kiai jeung kiai anti kiai itu mah kos kitu da kumaha tuh beuki bau bae di mata muslimin mukminin bau kajenting hebat jelemana kasep jelemana ngan kitu karakterna bau bae teu hayangan ilmu di dadana loba teu hayangan nyadap ilmuna naon sababna lantaran dipake salah sakadar dibere mobil doang dibangun yayasan doang nyana ngahayukeun gotong royong ka gereja naudzubillah min dzalik ieu lah kos kitu teh jahok kelemahanana nu mantak geus ulah bae geus ulah titik agama hiji geus sakitu bae malah mun bisa mah nuludan dia teu kudu hayang berkat kecuali gede cenah kieu masuk gitu memang gitu sebenarnya di urang Fa'azallahu ayati bil fatibasi Allah bakal ngemenangkeun ka jelema anu ngajelaskeun agama anu murni agamana musuh ge hayang nyahoeun ieu agama nu asli teh kos kumaha sih atuh kaum muslimah sanajan nu tilok salat ge aing ngadengkeun lah carana teh bener nu kumaha sih nu bener kumaha sih teh lah nyaho kuari mah cak kiai teh cak kiai mabok haram awas ya nyana mabok tapi tetep aja nyana ceramah goblok sia haram mabok nyana ge mabok padahal sia nyaho di mana aing ngaji di kiai sia mabok aing lain deui aing mah aing hukum mah hukum jakeun teh eta tolol tah kos kitu teh goblok eta jelema nu kos kitu teh jadi tetep jarage ceramah ka batur mah ulah mah mabok sia haram sia mabok ulah lain jakeun teh aing mah lain deui aing mah lain deui pokona haram tah eta hasil daripada ngaji kunyana kadenge oh jaheun ngaji coba sebenarnya kredit haram apa henteu sih haram kredit zaman kuari teh haram aya ge kredit teh ya nu halal mun cash jeung kredit eta adalah akur hargana ketika teh akur haram riba nyana ngredit botot goblok sih haram tah sia ulah ka aing heulana lawan ka aing mah butuh siapa ulah itu tuh nu ngredit ribut nu ngredit ribut aing diharamkeun ku sia teu ngredit bae ieu aing mah ngaji atuh aing ge sarua ngaji sia ngredit teh atuh aing ge sarua ngredit sia ngredit atuh ulah marah teu tetep marah nu ngredit tolol eta jelema ya karim masyaallah wa yati bil fati pasti Allah ngamenangkeun ka jelema nu ngadirikeun nganjeurkeun agama Allah anu bener ditulungan bae ku Allah au amrin min indi atawa Allah bakal ngadatangkeun perkara ti Gusti Allah langsung engke bakal katembong jelema nu kamari susulumputan munafekna di hareupeun mah subuhun daud tapi ditukangeun mah meurepan tah eta teh moal bisa kanyahoan kecuali langsung dibere nyaho ku Gusti Allah Subhanahu wa taala amrin min indihi Muhammad bakal kanyahoan ke ge kadeu kabukang ke kedok para munafikin bakal kaisinan ke ge ku anjeun Muhammad bener bae nu tadina Abdullah bin Ubay jeung serombonganna di hareupeun Kangjeng teh waduh bertekuk lutut kumaha cek Muhammad bae tapi ternyata kakara dihareupeun jeung lah permasalahan perang leutik tapi tetep bae nyana ngagelok ka ditu nah ieu bakal kanyahoan cek Gusti Allah bener bae rombongan Abdullah bin Ubay bin Salul
ieu adalah kanyahoan kedok kamunafikanana dibuka langsung ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Maka jaradilah para munafikin teh karena naon nu kumanehna disamarkeun disimbutan di jero hatena kamang-mangan jeung asi-asian jeung para kafir hubungan-hubungan jeung para kafirin teh nadimina nyana kaduhung kabeh tadi namanya teh hubungan jeung kafir teh disumput-sumput dibuni-buni tadi mah kamang-mangan karaguan terhadap karasulan Kangjeng Nabi teh disumput-sumput dibuni-buni dirahasiakeun tapi kuari mah langsung ku Gusti Allah dibukakeun kamang-mangan terhadap anjeun Muhammad kemudian asi-asian jeung kafirin ngajadikeun kafirin Nasrani jeung Yahudi teh sebagai tulang punggungna sebagai pamimpinna kuari dijelaskeun ku Gusti Allah langsung jadi nyana akhirna kabuka isin nu mantak payusbihu nadimin atuh akhir namanya jadi isin kanyahoan ku Kangjeng Nabi bahwa dirina ieu adalah geus teh iman ka Kangjeng Nabi atuh makin menjadi-jadi ku ari mah wa yaqulul ladzina amanu ahaula'il ladzina aqsamu billahi jahda aimanihim tinggal mukminin bae anu nyaksikeun karombongan Abdullah bin Ubay teh heran kabeh ngararobrol hareran kabeh heuy kunaon coba urang karumpul di dieu cek mukminin enak aya teh Abdullah bin Ubay dihareupeun Kangjeng pohara amat nya depakna depak luar biasa aju di urang ngeunaheun jasa ngomongna jeung barahanna pohara jasa ih eta Abdullah bin Ubay ku pohara asana urang daek nokohkeun kanyana mun aya naon teh mah nyalalah nu dihareupna jaka Muhammad sakitu depana ka urang sakieu sopanna balabahna anu luar biasa eta Abdullah bin Ubay jeung babaturanana heran aing mah emang kunaon gitu aduh pan nyana teh ngomongna mah keur ieu nyana ngomongna innahum la ma'akum cak nyana ieu kami teh ieu babarengan jeung maneh ieu urang ka maneh ge babarengan sekarang kacai jadi salui kadarat jadi salau gak kayu urang babarengan sasapa pahit saba manis pokokna mah yuk urang babarengan pan ngomong lah kos kitu eta Abdullah bin Ubay eta kos kitu tah tapi pan eta kuari deuleu tuh kuari jada horeganan jeung Yahudi jeung Nasrani aduh ampun eta urang katipu cak mukminin teh eta teh ngarobrol kos kali itu emplok-emplokan belah ditu ngobrol kitu belah dia ngomong ngeherankeun ka Abdullah bin Ubay anu nyana teh anu sabenerna ka Abdullah bin Ubay daek dipimpin lain kunaon buageurna jeung sopan santuna pinterna nu luar biasa mun ku urang kadeuleu di hadapan Kangjeng Nabi masyaallah ngusuk depak tapi horenganan hatena ka ditu tah ieu teh deuk nyaritakeun ayat kaheran-heranan mukminin kutingkah Abdullah bin Ubay mantak wa yaqul ladzina amanu nyarita jelema nu arariman libadihim kasawarehna ketika dibongkar kedokna para Yahudi tajubali heran ye aha ulail ladzina aqsamu billahi jahda aimanihim heran amat apa eta jelema-jelema eta anu tatadina sumpah jana teh ngumbar sumpah nu sumpah lagi pohara jasa sumpah lagi caknya teh innahum la ma'akum eta pan sumpahnyana sanyanyana kami kabeh ieu adalah pendukung maraneh panjana sumpah make innahum la ma'akum iba bahasa mukminin bahasanya nama kami bahasa Abdullah bin Ubay nama kami teh ngadukung kamaran ngadukung perjuangan Muhammad disapertikeun ku mukminin heuy pancaknya nate cenah innahum lama aku nyana teh pan cenah deuk babarengan jeung urang ngomongna tapi pan kuari ka ditu herannya aduh ampun tah ieu ngabahasakeun kaheran-heranan mukminin terhadap tingkah Abdullah bin Ubay jeung serombonganana munafik teh kos kitu dibuktikan kuari ku urang di urang kos kitu persis di urang persis
jasa Masya Allah eta si budak eka panggih keur naik motornya mendek hampir ngaguling motornya ku mendek nanya eta waduh luar biasa horenganan hate nama Masya Allah kanyahoan kabeh eta sakitu bageurna hanes urang harita mendek dijadikeun pamimpin masih pan ketua DKM horeng kos kitu horenganan teu kanyahoannya ku urang katipu beh urang mah ngarobrol teh tah munapek teh kos kitu mah tak sing ade basa anu mendek nah handap teh sing ade soang mun keur anjeun kitu aya urang heot teh ka handap parek macok soang eta masyaallah eta soang ya karim ada munafik teh atau potongan soang orangan ya Allah ya Rabbi itu kan padahal dia sumpah bin Ubay innahu ma'akum tapi ternyata oranganan aduh ampun mantap habitat amaluhum fasbahu khasirin hancurlah batallah pagawean aranjeunna nu baragus nu kamari babarengan jeung urang ngobrolkeun agama Islam dakwah Islam nyana teh ngadukung kana perjuangan Muhammad kana katablegan Muhammad jeung urang babarengan eta teh kapan amal bagus tapi ternyata horenganan nyana milu ka Yahudi habitat a'maluhum hancur total pagawean nyana amal nyana nu bararagus beak kabeh Ulantaran sakitu atuh fasbahu khasirin. Jadilah rombongan Abdullah bin Ubay munafik teh jadi rarugi tararuna di dunyana, dihina-hina lantaran kedok-kedokna dibukakeun ku Kangjeng Nabi di hareupeun mukminin. Geus mukminin ge nyalahoeun ka kedokan dibuka kedokna dibuka tutupna dibuka nyaok bahwanya munafik isin. Di akhirat ge disiksa ku Gusti Allah. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sanyada jelema munafik bakal jadi kerak neraka. Naudzubillah min. Dalik mantar sing hade di lembur urang ge loba jasa. Aya hiji di hiji daerah dek nyin gereja. Kemudian kabeh menentang. Aya ustad dibere duit rada gede meureunnanan. Ke masyarakat tuh tadina bagus jasa horenganan hatena ka ditu jawara onaman nya mah teu ngadukung endahan ustad nu ngadukung. Berarti eta ustad munafik teh kos kitu teh. Munafik teh. Ustad eta ngaranna ustad munafik. Malah kiai deh, kiai mah ngadukung. Minimal atuh ulah mere support kiai mah. Minimal sukut bae atuh. Kadanan ku nang tangan mah deuk iraha deui atuh urang nang tangan kafir. Anu jelas can nu meujeulna di daerah urang mata aya pembangunan kos kitu teh. Lamun aya pembangunan gereja, masalahna lain sekedar gereja mah aya dewan gereja nyana mah bergerak melalui gereja. Beda jeung Islam, masjid teh hanya sekedar ngaji, keluar, masalah. Anu bergerak di bidang dakwah adalah pondok pesantren. Aya gereja mah justru gereja, aya dewan gereja disebut aya konsili. Hartina perkumpulan dewan gereja nu sakupna aya nu internasional, aya nu nasional. Matak aya gereja bahayana gede jasa kiai make rekomendasi. Kiai Golkar teh. Izinnya anak kiai munafik. Kita lakus kumaha sih? Naon nu dibabaca ku nyana Quran. Pan urang teh ulah resep komor hidup mah bahaya jasa. Bahaya jasa kecuali urang geus jadi wali, kemudian urang jadi pamimpin, jadi gubernur urang teh atau urang jadi bupati. Nah, masuklah ke gereja lain dek ngadirikeun gereja, dakwahlah di jero gereja. Supaya gereja minimal ulah terlalu bergerak. Kadituna supaya arasup Islam. Apan eta teh tah nu kuari arasup Islam misionaris teh eta teh akibat aya gegeden asup ka gereja merelah petuah aya hidayah asup ka jero dadana konsulah nyana tek jeung para ulama-ulama 1 kali 2 kali 3 kali emang Allah deuk mere hidayah meureunana ternyata asup Islam awalna ieu teh penggede asup heula ka gereja milu heula dakwah di jero gereja. Gitulah dongeng Pasudomo teh ketika ngadengekeun Gus Dur di jero gereja kok begini kaluarnya na konsultasilah nyana jeung Hamzah Has konsultasilah nyana jeung Menteri Agama konsultasilah nyana jeung kitu almarhum kiai teh katilu kiai teh asup Islam
Nukuari di Bandung teh awalna ngadengikeun nyana di jero gereja petua-petua kiai dicerna ku nyana terus dipahami konsultasilah nyana jeung para tokoh-tokoh nu aya di luhur kemudian tak masuk ke Tasikmalaya terus ngobrol-ngobrol jeung kiai-kiai asup Islam tah lamun geus kos itu silakeun asup ka gereja dakwah tapi ngizinan nyeun gereja mah ulah haram atuh. Nah, jadi kudu aya satahap-satahap apa asup ke gereja dakwah silahkan tapi lamun ngizinan bahas sebab bergerakna di gereja Ustad jeung kiai dibere jeung Samsu doang abah ngebul ya Allah lain bere pirunan atuh tolol teh budak masyaallah salametkeun yuk diri urang salametkeun yuk keluarga urang salametkeun yuk negara urang salametkeun yuk bangsa urang abeh urang meunang ridho Allah Subhanahu wa taala cintailah Rasul Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuturkeunlah ajaran-ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang tuturkeun para wali-wali Allah Subhanahu wa taala tuturkeun ucapan ulama-ulama anu balaleur abeh urang meunang ridho Allah Subhanahu wa taala indah amat mun urang di dunia babarengan jeung ahli Allah di akhirat digiring di bawah bendera ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala nikmat amat meureun urang ngeungkeuy ngabandayeut ka sorga ninggalkeun ahli-ahli dunia ninggalkeun ahli-ahli hukum-hukum manusia urang mah lantaran nuturkeun para ulama ka sorga tinggal anu kuarina menuhankan hukum-hukum manusia ngajeblos asup ka neraka jahanam naudzubillah min dzalik wa min sakali mudah-mudahan urang kabehan disalametkeun keluarga orang anak incu orang disalametkeun tatangga orang ge disalametkeun ku Gusti Allah batur orang mukminin mukminat disalametkeun sehingga orang bener-bener menang ridho Allah Subhanahu wa taala bi barokati ummil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون wallahu a'lamu bimuradihi wa nuzila dan turunkeun lamagala Ibnu Salam samangsa ngucap sapa Abdullah bin Salam ngucap-ngucaping lapad ya Rasulullah Rasulullah inna qaumana hajaruna ing satuhune kaum ingsun sadaya iku ngareheng ya qaumanana ingsun sadaya dan turunkeun apa ayat innama waliyukumullahu wallahu alamu bimuradi angin pastine ngurus angin pastine anda deakeun wali kum ing sira kabeh sapa Allah wa rasuluhu lan rasulullah walladzina amanu lan wong akeh kang padang imankeun ya ladina kabeh alladzina tegese wong akeh yuqimuna kang pada ngadirikeun ya ladina kabeh as-salata ing shalah wa yutuna lan pada ngawehakeun ya ladina kabeh az-zakata ing zakat wa hum la utawi ya ladina kabeh raki'una iku kang khusyuk kabeh khashi'una tegese kang khusyuk kabeh au yusalluna salata tatawwu'i atawa pada salat ya ladina kabeh ing salat sunnah
wa may yatawallallaha wa rasulahu walladzina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allahu a'lamu bimuradi wa may yatawallallaha lan utasapa wong iku andadakeun narima andadakeun waliya maning Allah wa rasulahu laning rasulullah walladzina amanu lan wong akeh kang padang imankeun ya alladzina kabeh fayu'inuhum maka nulungi ya Allah maka nulungi iya man hubing Allah wa rasulahu walladzina amanu yansuruhum tegese nulungi ya Allahum ing rasulahu walladzina amanu fa inna hizballah wa kasatuhuni golongan Allah al-ghalibun iku kang ngalindih kabeh. Fa inna hizballah makasatuhuni tentara Allah atau makasatuhuni golongan Allah kutawi ya hizballah iku kang ngalindih kabeh linusrihi nulungannya Allah iyahum ing iya man kabe au kau mau kia fainahum bakun ya Allah ing fainah hizballah ing dalam panggonan fainahum bayanan kena alah martalakan li'anahum min hizbi satuhune yang man kabe ikut tetap saking tentara Allah tawa golongan Allah atsba'i tegese pirang-pirang penganut Allah. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhul ladzina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم mu'minin. Allahu a'lamu bimuradihi eling-eling wong akeh kang padang imankeun ya ladzina kabeh la tattakhidhu aja ngaralep sira kabeh atawa aja anda deakeun sira kabeh inggung akeh kang padang ngaralep ya ladzina kabeh ing agama sira kabeh huzwan guguyon mazwan bi tegese kang dan guguyon kenapa bihi kalawan din walaiban lan momongan nyatane albayan utamin iku albayan nyatane wong akeh waladina nyatane wong akeh kang den wahya ladina kabe alkitab ing kitab min qablikum tetep saking sadurunge sira kabeh wal kufar lan ing pirang-pirang kafir al musyrikin tegese wong kang musyrik kabeh macane bil jari wan nasbi kalawan den jaerkeun wal kufari wan nasbi lan den nasab wal kufar awliya ing pirang-pirang wali wattaqullah awliya ing pirang-pirang pengurus attaqullah lan pada wardi sira kabeh Allah ing Allah bitarki mualatihim kalawan ninggal asi-asihan ing alladzina lan kufar in kuntum mu'minin lamun ana sira kabeh kong kang imankeun kabeh shadiqin fi imanikum tegese kang ngabenerkeun kabeh ing dalam iman sira kabeh. Sabada Gusti Allah ngajelaskeun kamari bahwa ulah sekali-sekali ngajadikeun pamimpin ti golongan Yahudi, ngajadikeun pamimpin ti golongan Nasrani. Kafir-kafir ulah sok dijadikeun pamimpin di jero nagara. Kitulah aturan Al-Qur'anul. Urang percaya ke Allah, percaya ke Al-Qur'an, dibaca unggal manteu salat amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala.
Iqra. Iman abdi ka Allah, iman abdi ka malaikat Allah, iman abdi ka kitab-kitab Allah subhanahu wa ta'ala. Percaya orang ke Al-Quran, sebab Al-Quran mah lain buatan manusia, langsung wahyu Allah nu diturunkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah di jero Al-Quran teh ngatur-ngatur soal kepemimpinan. Ulah sekali-kali ngajadikeun Yahudi, Nasrani, kafir-kafir dijadikan pamimpin, ulah jadi presiden, ulah jadi menteri, ulah jadi DPR, ulah jadi gubernur, ulah jadi bupati, ulah jadi RT acan, ulah beges nya nama-namu bae di negara teh ulah sok dijadikan pamimpin. Alhamdulillah di Indonesia mah, alhamdulillah di Indonesia mah masih sabodo sia. Maka Quran mah teu meunang bae tah kos kitu tah. Ya dek, mantap. Milih-milih partai singa dek mun di jerona pemimpinna kafir sehebat apapun sloganana ulah dipilih atuh. Ieu kan balik deui ka urang ieu kuari balik deui ka urang. Lantaran demokrasi teh di urang mah ulah sok dipilih atuh. Aya kafiran mah. Ulah partai naon coba anu di jerona mayoritas kafir? Ayo. Aduh, si ade komo nu pamimpinna Kristen atau anu di jerona mayoritas we lah mali bejaakeun hiji-hiji jaloba di dieu ge jelema nu milih eta. Itu ulah jadi urang anu mulus-mulus bae bila perlu teu kudu milih geus lah. Lantaran yambalayah nu kos kieu teh tah ieu sing hade ieu aturan Al-Qur'an tanggung jawab ka di hareupeun Allah. Sidang urang. Junaid maju. Si Junaid gar. Tahun si hirup di dunia 60 Gusti malaikat. Potong 15 tahun. Mangga. Pernah milih pemilihan umum? Pernah. Milih naon? PDI. Aduh, ditanya nu mantak milih eta kunaon? Mantak milih Golkar kunaon? Haji Junaidi maju. Tadi si Junaid doang kuari haji. Sia jadi kiai kan mun bara tahun hirup di dunia 60 tahun. Pernah pemilu? Pernah sababaraha kali. Naon pilihan maneh? Beringin. Kunaon mantak milih caringin? Pondok dibangun. Majelis dibangun. Naon deui? Belikeun mio hiji. Ju mogok bae miona. Nu ngarajina eueuh barang majelisna bagus. Tah eta bakal ditanya sing hade jasa aduh araringgis jas. Inggis jasa inggis. Masyaallah. Aduh sing hade. Bakal ditanya kos kitu izin jasa ternyata. Kiai Basri maju. Basri mah ya. Bagus ya bangunna ya. Berapa tahun hidup? 60. Pernah berpartai? Teu. Berorganisasi? Teu. Pernah milih-milih, nyolok-nyolok? Nyolok pernah milih teu. Nyolok naon? Nyolok nu di imah. Sugan milih naon partai? Teu abdi mah. Kunaon lu bantak teu? Lantaran pilihin hiji-hiji acan abdi nyangakeun ka sadaya tokoh bae abdi mah sieun ditanya ieu pelbakieuna doang ya. Teu kabita ku duniana teu abdi mah anti jasa pernah dianteran ge leutik teu ditarima gukul. Mun gede wallahu alam eueuh nu nganteran ja. Aduh. Nu jelas maneh kumaha hirup maneh kula maneh nanjerkeun agama Gusti bae melalui ngaji. Isuk-isuk takrib riyad ku abdi di haji bae abdi mah teu ngalingse ka urusan-urusan kos kieu sieun jasa ka Gusti ieu sieun beulah ditanya kos kieu hirup abdi mangan saukur mangga wae tama urusan negara mah abdi mah nyalametkeun diri ngaji bae pan sakumaha tulisanana teh aya di malaikat. Oh iya bener malaikat ieu mah geus bebarangkeun ka surga. Wah geus kikieuan bae. Waduh sakumaha Maradona menang. Eta
Mana babaturan maneh itu Ki Junedi urang nama di dunia na baheula jadi jurkam teh mah jurkam non Golkar ieu nya ge ka surga nangannya nama sakedeung di neraka kan sakedeung ka neraka sakedeung moal kebal jeung saeutiknya na sakengkeongan doang sabaraha kebal ya sekitar bangsa 500 tahun lah. Ya Allah ikir carita araringgis jasa urang ke Gusti Allah. Nah ieu mah sakadar instruksi ti Gusti Allah hiji ulah sekali-kali ngajadikeun pamimpin baik sekup gede secara nasional maupun sekup leutik level RT ulah dijadikeun Yahudi Nasrani ade kafir dijadikeun pamimpin nu dipimpinna muslim teu etis nu ieu mulia nu dipimpinna nyebut-nyebut asma Allah salat jeung sajabana ai pamimpin nu teu percayaeun ka Gusti Allah betapa ironi luar biasa ulah atuh saha ieu nu bakal mimpin mukmin dijelaskeun di dieu nu bakal mimpin mukmin mah ya innama waliyukum Allah wa rasuluhu walladzina amanu innama waliyukum tayalian pasti berarti anu ngarurus maraneh kabeh manu ngajadi pengurus ka maraneh kabeh mah hiji Allah nomor kedua Rasul Allah nomor katilu walladzina amanu jelema-jelema nu ariman ka Gusti Allah jeung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta nu ngurus urang mah asbab nuzulna dijelaskeun wa nuzila diturunkeun ayat innama waliyukumullah teh lama gola Ibnu Salam barang Ibnu Salam Abdullah bin Salam nyarita ka Kangjeng Rasulullah pan kieu Abdullah bin Salam teh barang terus mengikuti Kangjeng Rasul manehanana diasingkeun ku babaturanana jata tadina nya nama urut tokoh Yahudi diasingkeun ku babaturanana teh di balaturan asalnya na nyamperkeun babaturanana lumpat asal aya babaturanana nu kadinya terus ditah indit deui ku babaturan nu sejen sehingga nya teu boga batur kesepian Abdullah bin Salam cek dana ieu kieu horenganan hirup teh niti dina bener teh horeng teu aya batur ieu teh. Nah, kulantaran sepi unjukan ka Kangjeng Rasul ya Rasulullah. Aya naon Abdullah bin Salam? Kieu abdi teh inna qaumana saengana kaum abdi ti golongan Quraisyah ti golongan Nadir hajaruna wa faraquna. Ngajauhan ti abdi misah ti abdi. Bahkan wa aqsamu anjeunna sararumpah alla yujalisuna cenah moal babarengan jeung abdi nyana geus gurat batu Abdullah bin Salam ulah di baturan tah ieu abdi kumaha atuh teu boga batur Kangjeng Nabi senyum sanggeusna senyum turunlah ayat ieu innama waliyukumullahu wa rasuluh ulah inggis Abdullah bin Salam ulah kaget ulah prihatin lantaran manusia mah bakal pararaeh nu ngurusanana yeuh anjeun mah aya nu ngurusan nu istimewa nu nyieun langit bumi nu ngurusan anjeun mah Allah innama waliyukumullah nomor kadua aya utusanana nu ngurusan anjeun mah khususna umumna mukminin mukminat adalah Rasul Allah tilu urusan para mukminin mukminat mah walladzina amanu mukminin ulah ngajadikeun pamimpin pengurus ti kafirin Masya Allah ieu geus teu kapake di negara urang ayat ieu teh geus teu kapake padahal ieu teh terus datang ka yaumul qiyamah ayat ieu teh tah geus teu kapake di negara urang aya teu kapake secara keseluruhan henteu aya keneh anu masih keneh memperhitungkeun komo di otonomi daerah keun masing hade
memilih gubernur, memilih bupati, kitu keneh ja camat mah teu dipilih lurah. Nah ieu sing hade, ulah datang ka dipilih ku urang Nasrani jeung Yahudi. Tapi nu kurang kadenge di perumahan geus aya lurah Kristen. Geus pugu di nu mayoritas Kristen mah di ditu di Medan, di ditu di Papua tamaja moal aya meureun bupati muslim, mukmin. Tapi ieu di negara urang mah di daerah urang atuh wayahna bae. Jore saeutik mah mendingan nu mukmin dibandingkeun jeung nu kafir lantaran urang dipimpin ku kafir. Coba bayang. Sanggeus dipilih ku urang nu rada bagus bae atuh heulanan. Ulah anu sok maling, ulah sok no korupsi, pamimpin teh ulah anu sok mabok, ulah anu sok zina, ulah anu sok judi. Mun aya, tapi kadang-kadang di lembur hese. Lu tampil jadi lurah teh nu tilok salat, nu mabok, nu zina, nu judi di Lampung teh. Aju teh ka dieu. Tak urang ka Cikupa. Baheula mah tokoh masyarakat teh diiring-iring rapi. Bagus kadeleuna teh ngabersihan jalan, mamawa parang, gitu kan tokoh. Terus ka masjid nya nitah ka RT na sapuan budak tuh, bari meuli tape nya da di dieu. 2 boronjong 3 boronjong duit tambah tebo gampang mayarkeun tah tapi panahan euteun eta kos kitu tilok aya bae mobil teh mobil sepeda kena ambrang-ambrang anu aya sisi jalan teh moal aya baheula keur kula leutik mah komo deuk Agustus mah masyaallah terasa bahwa urang teh bangsa Indonesia terasa bahwa di negara urang teh aya presidenan karasa di negara urang teh aya bupatihan karasa aya lurahan naon sababna asal deuk Agustus bae deuk Agustus SD dilatih kabeh baris baju kuduna putih bae kabeh sanggeus sakitu terus bendera na luar biasa kabeh kaunggar lembur di tendanan bendera ieu kabeh di putihan jalan-jalan teh kabeh make naon ka raja cet baheula mah kapur ibah imah kabeh ieu kabeh budak leutik ke nanyakeun nu can sakola emang deuk naon ieu dicet Agustus mengenang kemerdekaan 45 budak leutik geus terdidik kuari kolot teh nyahoeun 17 Agustus kolot teh nyahoeun 17 Agustus budak di kamar eta Agustus emang Agustus eta kolot tolol jasa sanu tolol ya apa presiden lu tolol apa bupati lu tolol apa lurah lu tolol apa masyarakat cak lurah masyarakat teman lu tolol atuh talorol kabeh ieu teu nyaho ieu teh teu nyaho haju teu nyaho geus sabaraha taun urang merdeka eueuh nu ngajelaskeun Masya Allah ngadieun kaca-kaca ge lamun dibere duit mun teu dibere duit teu baheula mah peduli yeun kaca-kaca nang ti masyarakat kabeh ya Allah nikmat jasa komo deuk aya bupati sakumaha deuk aya Raja Bilqis dihormat jasa bupati teh eta lembur teh camat lurah teh masih kene harismana luar biasa sebab naon eta di dadana aya kejujuran di dadana aya keadilan masih keneh ngurusan masyarakat terasa ka masyarakat teh ngeunah tah ieu mah kuari mah masyaallah ieu mah di ditu di Lampung keur carita di Lampung bae mana tuh ieu nu jadi pamimpin teh anu kadeleuna rada merenah we ulah ngacak-ngacak negara. Nah ya Abdullah bin Salam teh nyarita kitu cak Kangjeng Nabi innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladzina aman. Bahkan di satu riwayat mah lain kitu ieu teh kitu nyaritakeun Ubadah bin Somit nu kamari hada ka Kangjeng Nabi anjeunna cuci tangan Gusti Rasul besi pajar abdi teh ieu milu-milu ijing golongan-golongan munafik ijing Abdullah bin Ubay teu abdi mah cek Ubadah bin Somit abdi mah tetep bae iman ka Gusti anjeunna cuci tangan hartina cuci tangan teh bebersih di payunan Kangjeng tetep abdi mah iman ka Kangjeng teu milu-milu jeung Yahudi maka turunlah ayat innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladzina iya ayatna wallahu a'lamu bimuradi teu aya lian pasti
waliyukum nu ngajadi pemimpin ka anjeun nu ngurus anjeun hiji Allah subhanahu wa ta'ala nu nyieun langit jeung bumi katut eusin nah teu bungah jeung teu puas diurus ku Allah urang teh col ka alam dunya nang saha ngalahirkeun urang jalamun lain menang Allah kunaon barang geus aya ku ari urang inkar ka Gusti Allah atawa maksiat ka Gusti Allah pan urang diayakeun ku Allah boga aturan nu rek ngurusna Allah asal maneh nuturkeun aturan-aturan Allah subhanahu wa ta'ala urang mah alhamdulillah jasa boga perasaan diurus ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala nomor kedua waliyukum teh aya deui anu ngurus ka aranjeun kabeh teh wa rasul Allah subhanahu wa ta'ala diurus ku Kangjeng Rasul pengurusan Kangjeng Rasul teh baheula di zaman Kangjeng keur hirup keneh makarasa da aya kangjengna aya pengurusanana kuari geus teh aya Kangjeng Rasulna masih kadenge keneh suara-suara Kangjeng instruksi Kangjeng melalui hadis-hadis Kangjeng Rasul ketika dibacakan hadisna instruksi Kangjeng ieu lah instruksi Kangjeng ieu masih kele ketika urang ngadengekeun hadis Kangjeng Rasul di Bukhari di Muslim seakan-akan Kangjeng Nabi na aya ngawujud matak dimuludankeun ku urang terasa Kangjeng Nabi aya keur instruksi Kangjeng Nabi tah nu ngurus kadua adalah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pengurus nomor katilu walladzina amanu jelema-jelema nu ariman mukminun ila nu ngurusan teh ngurusan negara mulai ti politikna ekonomina budayana ieu nu ngurus teh kudu mukminun mantap alhamdulillah di Indonesia mah tidak diperbolehkan presiden beragamana lain mukmin teu beunang di Indonesia mah alhamdulillahirabbil alamin kecuali pemajikanana mah sabodo tah mah teu milu-milu ngurus negara presidenna mah muslim mukmin pamajikanna kadang Kristen kadang tapi alhamdulillah di urang mah samar guys informasina aja samar cek ulama tuh informasi di dieu muslim pemajikan lagi informasi di dieu Kristen nomor ngaranna ge make kris kos kitu heueuh deui lain Khadijah ngaranna mun kitu mah ngaranna Fatimah asana moal Kristen Fatimah gadege deui ti informasi dia muslimah gadege deui dieu kafiroh jadi teu jelas cek urang mah datang ka kuari atuh pan ngobrol henteu naon henteu babaturan cak babaturan sakolana muslimah nya nama pamajikanana aya deui nu ngabatur jeung nyana kula sakelas jeung nyana kafirah cak nyana jadi kan teh jelas ai ibutin mah memang baheula emang Kristen dia mah ngan haju asup Islam kabelah dieuna jadi kejawen kos kitu we tah mah jelas tah mah ieu nu ayeuna mah ieu samam Hai SBY nama alhamdulillah Islam boga majelis taklim zikir deh nya aya nama tilok zikir ngan boga baheula oh masalah tah masa kumaha boga ke ieu bae rumah sakit boga rumah sakit nya nama tilok di dinya tilok jadi pasien tah ieu alhamdulillah ya rabbil alamin boga orang boga pemimpin muslim baheulanan bener jeung teu bener mah teu meunang nanya ka kula rasakeun ku kabeh apa jujur jeung teu jujur rasakeun ku kabehan kula ngazakur nyaritakeun presiden urang adalah Muhammad SB make Muhammad teh sih naon teu jadi berarti naon atuh SB tah jadi kos kitu nu jelas bak muslim nyana mukmin nyana jujur jeung teu jujurna kabehan ngarasakeun sabodo tah kos cak anu naik gaji jujur cak anu di pasar cabai mahal teh jujur sagedeng di bensin bakal naik 120%. Wah ieu bahaya deui bae bakal naik saadag-adag geus dirancang sedemikian rupa tidak boleh ada yang demo-demoan masyaallah sabodo geus kubanyana bae geus ngatur jadi berean duit deui supaya milih deui kanya kubanyana bae nu jelas mukmin nya tah ya ai menterina aya di urang nu kafir aya
ai gubernurna loba di luar bupati angan di urang mah alhamdulillah gubernurna atuh muslimah. Aduh bujur di urang mah tuh alamun muludan temenan ka masjid nya komo keur hayob mah tuh temenan Pak kiai marilih muslimah sabada teh mah kumaha nya nya kos di lalaki bae. Kemudian bupatina bupati urang mah teger luar biasa alhamdulillahirabbil alamin. Jadi kalau bupati kurang di Tangerang mah hebat jasa aya hebatna kata nyieun jalan tungtung masjid eta sok kitu ngajepat na eta parah teh geus pokona sakitu bae geus berarti cenah kiai disogok lain disogok nya nyieun jalan atuh kiai disogok henteu bae mane sogok da jan henteu ngan begitu bebeja kanyana siap warima lantaran moal jadi bupati di jong siapnya henteu tapi kerja dadek jadi bupati siap tak eta kenang-kenangan Bapak Bupati Ismet Iskandar alhamdulillahirabbil bisa dinikmati ke urang teh jalan raya eta teh pemindahan jalan ieu tulisanna nama ngan can ditandatangani ku desa pemindahan jalan ieu ka ditu nang meuli teh tanahna teh sebagian teh gede jalanna ka ditu kulantaran haju kabelah dieuna aya pemilihan desa can pati diurusan padahal hari teh kula mah siap jeung tokoh masyarakat tak tihang listrik ge deuk dipindah-pindah ke kulantaran anu tanggung jawab bari teh siap datang ka kuari tanggung jawab tinggal tanggung jawab janten deuh tah asal dilepaskeun we kos kitu tah ya gitu aju aya deui tokoh masyarakat nu ngomong da tuh urusan deui ke siap ulah datang deui ka Pak Ismet nya mah barahan ngan wallahu alam ja henteu deuk naik deui pamarentah mah kos kitu ja asal deuk naik we barahan asal teu deuk naik pelit. Aduh masya Allah ngan nu jelas mah alhamdulillahirabbil alamin tanpa aya naonan peduli Pak Ismet peduli luar biasa nu mentek peduli lantaran ka masjid mah gugula ditolak ulah ka masjid atas sama pemerintah buat masjid jangan ulah kunaon emang cek Pak Bupati haridang ke dipake diukna mun hayangnya rahasia kos kitu tah dek mere 500 juta ka Masjid Al Istiqlal tolak kukula jangan. Lantas apa saja cak Bupati jalan saja jalan memang parantina tamu pemerintah jadi aman Masjid Al Istiqlaliyah saperak ke atas nama pemerintah teu aya atas nama pribadi nama aya 10 juta Pak Ismet teajang Masjid Al Istiqlaliyah tapi hari jalan mah ta eta nang nyana alhamdulillah pemindahan tihang lisi gardu listrik cepat eta Pak Ismet mentak alhamdulillahirabbil urang doakeun mudah-mudahan panjang umurna diberi sehat ku Gusti Allah dijauhkeun tina panyakitna nu jelas nyana peduli alhamdulillahirabbil alamin kakurangan-kakuranganna loba sarua wae kan ulah neuleuh kakuranganna sakituna bae heulana ngan ieu keur carita pamimpin mah kudu nu mukmin ulah nu kafir ieu bae heulana nah walladzina amanu nu mingpin aranjeun kabeh maka hiji Allah kadua Rasul Allah katilu jelema-jelema anu arariman ulah anu kafir Yahudi jeung Nasrani ulah sing ade sekali deui ka para masyarakat ulah sekali-kali ngajadikeun pamimpin kafir kuduna mana walladzina amanu ulah sambarangan iman deui sakadar boga iman doang mah can sak jadi pamimpin anu mana tuh teruskeun alladzina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un jelema-jelema anu dek mimpin aranjeun kabeh mah anu bakal mimpin aranjeun kabeh nu kudu mimpin aranjeun kabeh mah mukminun nu kasipatan ku alladzina yuqimuna shalah anu ngadirikeun salat tah kuduna nu sarawat gubernurna salat bupatihna salat lurahna salat camatna salat presidenna ge salat eta tah pemimpin mah alladzina yuqimunas kula mandek nanya bae di Balaraja lurahna sok salat sia teu wani ngajawab awas ya burut ya
nanya sebener-bener ulah waka ditanya nu di dieu mah heulan kumaha aing bae menu di ditu bae di Belaraja di Cisoka lurahna salat henteu tilok sia waninya mending mun eueuh di dieu keluarga namun aya Cikupa Sarwiti ya sarolatan teu lurahna pasar Kemis mah geus jawab ulah geus boleh ditanyakeun teman ulah bae geus pokona Cilongok pasar Kemis boleh ditanyakeun teman urusan salat mah geus aya di kantong kabeh teman nyaraho bae aing mah mun bangsa koprok nyaho aing dah ya Allah ya Rabb ikut alalakur jeung Quran ieu keur cerita Al-Qur'an ku hese jasa yang nu akur jeung Al-Qur'anul karing ku urang dibaca diinani ku urang teh kunaon urang aya milih kos kitu ye pokoknya nu di ditu mah kiai nu dipilih jadi lurah barang eureun bah barang jadi lurah ja eureun jadi kiaina tolol ditebudak Masya Allah meureun asal asup ka dunia eta bae aneh tadina jadi ustad barang jadi lurah eureun jadi ustadna tadina jadi kiai barang asup ka dunia eta eureun jadi kiaina berarti dunia eta dunia naon kok bisa jadi kos karari itu heran sih lain beki hebat lain beki mantap begitu dipilih ku masyarakat teh terasa bahwa ini adalah merupakan suatu amanah aing teh kadanan asa didelekeun ku Gusti mah atuh asa didelekeun ku tokoh-tokoh masyarakat heulana ieu teh pan amanat ieu teh ya luar biasa tapi kunaon asal teh asup ka dunia eta nu tadina salat jadi henteu nu tadina tilok mabok jadi mabok nu tadina teu nyandung onam heran eta berarti dunia eta dunia naon kok heran di mana bae ge kos karari itu heran Masya Allah berarti eta dunia jahat eta kos gak geser kodele ku mata urang tatarina bagus barang jadi kos kitu jadi teu bagus aya naonan berarti di dunia eta tah heran teh pamikiran geuleuh kula mah ngan saukur neuleuh ku mata kula apa kula nu salah apa kula nu bener apa kula nu salah apakah memang eta kos kitu apakah dan apakah eta teu arti asal teh jadi kos kitu ya Allah ya Rabbi kiai jadi DPR kerja jadi DPR mah Masya Allah barang jadi DPR inna lillahi wa inna ilaihi raji'un telah pulang ke rahmatullah jadi DPR teh di mana babaturan kula jadi kiai di Bandung terpilih jadi DPR inna lillahi wa inna ilaihi rajiun malah ka kula barang kapanggih teh nyana hangat dan babaturan mondok ieu terus pelukan jeung kula cenah cek jeung kiai ulah milu jadi DPR kunaon gitu ulah we datang ka kula bae cek teh atuh sia ge atuh eureun atuh keula cenah sakedeung deui ya Allah aya naonan atuh dunia eta nya nasehatan kitu bisa nganasehatan kitu tah Masya Allah hiji deui nya pinter ngajina di Bandung keneh ngaranna moal dibejakeun masih keneh nya pinter ngajina Samsiah Ukudul Juman teh ditalar ku nyana ngan kulantaran di kota hirupna teh kapilih dah jadilah DPR luar biasa hebatna di Bandung ieu osok ka dieu ka Tangerang geus nganasehatan kula ulah ilu-ilu cenah ge ulah salah saya izin lain eta kitab deka mulawakan ngomong kitab cak nanana kan nungguan eureun kumaha mun paeh kuari mudah-mudahan panjang umur bae cenah sagedeung deui heulana ieu ieu kuari deuk neruskeun lah cenah geus kararieu malulu cenah cenah urusan berarti heran tah di dongeng-dongengna asal nu jadi kitu bae ka ditu kitu berarti naon eta wallahu alam lah da karari itu dongengna ieu mah tinyana dongengna karari itu kamari Tangerang deui tas nikahkeun ngobrol teh jeung mantan pemerintahan yang ngusapan ka kula bae kiai pernah di organisasi ente partai ente bagus kan bagus ulah caknya kula di partai teh 4 periode caknya baju alah geus cenah geus ulah sok mimilu caknya teh emang kunaon alah eta kula ulah sak asup ka dinya kok alah lain mingpin nu bener tapi alah-alah berarti da dunia teh akur jeung hatenya lagi geus kula ge cenah ieu tobat nyoka tobatan nyaho teu ngan alhamdulillah we dipanjangkeun umur ku nyana alhamdulillahirabbil alamin kapanggih jadi jeung Pak Saipullah mantan bupati ngameluk bae ka kula teu ngobrol jeung kula
Sekarang Bapak di mana bejakeun nya kegiatan-kegiatannya nama bahkan Ikro. Jija hebat mantan bupati bahkan Ikro. Ayo nyana ngadongengkeun ulah Pak Kiai mah enggak usah ikut-ikutan segala udah cukup. Dongeng Pak Saifullah mantan bupati urang Tangerang. Udah. Saya alhamdulillah jaga teh mendengar Pak Kiai pengajian walaupun saya belum tapi hati-hati jangan ikut partai ya caknya. Aing geus kumaha kadengean abe aing ulah diajakan ku sadaria. Sok aing ngajakan bae ka partai teh aing mah ting bating ulah aing mah. Langsung ngadengena kos karari itu tah. Asal nu asup bae ka dinya kitu ja dongeng. Da ieu horenganan akibat teu akur jeung konsep menang ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Akurkeun jeung konsep Allah. Nyaho-nyaho heula urang matiin mah. Jauh ye ti dituturkeun ieu mah nyaho bae heula. Ieu mah Al-Qur'an nas ti Allah ieu mah. Lain menang manusia. Cek Allah nu ngurusan maneh mah. Nu jadi pamimpin di antara maraneh kabeh mah walladzina amanu. Jelema-jelema nu iman. Ya le mukminin nu mana? Alladzina yuqimunas shalah. Anu konsisten ngalaksanakeun salatna. Anu di mana dur bedug nyana aya di masjid. Dur azan aya di masjid. Bila perlu panakol bedugna cekelan ku nyana. Balangkeun. Takut kita alladzina yuqimunas iji geus leupas tadi urang geus eueuh tah. Nomor kaduana wa yutuna zakah anu selalu ngaluarkeun zakat. Atuh jelema bagus jasa ieu mah. Salat konsisten istiqomah. Zakat dikaluarkeun. Bari jeung wa hum raki'un. Mukminun anu jadi pamimpin teh nu ngalaksanakeun salat kalawan istiqomah. Ngaluarkeun zakat kalawan istiqomah bari ngalaksanakeun salat jeung zakat nawahum raki'un nyana aya dina kakhusuan ka Gusti Allah Subhanahu atuh khalifah digana khusus salatna Allahu akbar Allah maha agung keagungan Allah eueuh nu nyarupaan ka Gusti Allah. Dek teu kumaha agungna langit katut desina bumi katut desina. Berikut aing adalah nangieun Allah, maha agung Allah. Moal kadeuleu jabatan jeung dunia lamun urang ngarasakeun keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Gusti keagungna Allah, ku agungna Gusti abdi ditangtungkeun ku Gusti. Allahu akbar ruku dirukukeun ku Gusti. Agung amat Gusti teh. Lantaran mun Gusti henteu ngarukukeun abdi moal bisa ruku abdi teh. Ieu teh lurah nu salat teh kos kieu. Bupati, gubernur, presiden, sami Allahu liman. Gusti maha segala-gala. Tah eta nu kudu jadi pamingkin teh nu ngurusan urang teh anu alladzina yuqimunas shalah wa yutunaz zakah wa hum raki'un. Kararusu salat. Pangneangankeun coba kuari mah ulah sa Indonesia heula sa kabupaten bae hiji bae pamimpin anu alladzina yuqimunas shalah wa yutunaz zakah wa hum raki'un. Talamun dipimpin ku bupati kos kitu atau ku camat kos kitu atuh geuraheun di desa, di kecamatan, di kabupaten kau mau ku presiden mah ketika datang teh nyana ceramah ngeunaheun ka hate urang. Dulur yuk orang sholat ka Gusti Allah pamimpin teh atuh ceramahna ceramah sholat atuh emang nyanana ge sok sholat besi boga harta nisab kaluarkeun lah zakatna lantaran nyanana ngazakat atuh saeukeun sholat da sing khusyuknya urang belajar khusyuk mun teu bisa yuk ke pendopo jeung kula-kula nu magahanana mantep lain mantep mantep atuh cak bupati tu lagu urusan aing siapa heula nu khusyuk jadi nu hararusu kabeh ngan lamun konsep ieu diterapkeun beistimewa negara masyaallah sakali deui Quran ngajelaskeun innama waliyukumullah wa rasuluhu walladzina amanu alladzina yuqimunas wa yutunaz wa hum atawa dijelaskan wahum raki'un yusalluna sholata tatawwu'i. Masjidina Ali ke salat Allahu akbar
Yang 2 rakaat aya fakir miskin, menta-menta. Begitu menta-menta kaleret ku Sayyidina Ali. Terus bae Sayyidina Ali keur salat ye, beres salat fakir miskinna keur aya keneh dia nungguan. Assalamualaikum teu geura wiridan. Langsung bae boga cincin-cincina Sayyidina Ali teh. Tet dibukakeun. Yeh jang maneh berangkat deui. Eta Sayyidina Ali mah hayang keur salat teh keur salat lantaran nungguan dibuka nu aya eta bae andai kata diperkirakeun andai kata teu make cincin harita Sayyidina Ali naon nu aya mungkin sorban naon nu aya deui mungkin baju ka Sayyidina Ali mah kos kitu tah mun aya fakir miskin teh embung bae dipersabenkeun urang mah lain kitu Bang saya teh budak kita ieu tenang kararabok aing mah atuh ada duit di dia 10 juta kene atuh 1 juta Bopola ya mere fakir miskin 1 juta 100.000 atuh moal kok anu jeger keneh mah atuh 1.000 ge moal jangan anyar eta bae nu monyet teh geus gadeuh kira teh yang karim Sayyidina Ali mah pohara jasa ngadak datangkan dijelaskeun di dieu yusalluna sholata tatawwu ieu khusus ka Sayyidina Ali atawa pamimpin teh anu sok salat geus teu nyaritakeun salat-salat fardu tama emang geus kaparduan kewajiban nu ditambahan deui salat sunahna luar biasa ieu pamimpin teh kos kitu tah ke malah lamun milih lurah ieu teh angan nu kos kieu anu alladzina yuqimuna shalah wa yutuna zakah wa hum raki'un jeung yusalluna sholata tatawwu anu rajin jasa salat sunah lamun rajin kos kieu mah kena ngeunaheun urusan KTP lancar jasieun ka Allah nya nang urusanana urusan SPPT lancar jasieun ka Allah nya nang urusanana henteu terlalu neuleuh dunia nu penting karapihan jeung inget tanggung jawab di hareupeun Allah Subhanahu wa ta'ala mana ku ari pamimpin nu boga pikiran tanggung jawab di hareupeun Allah wa may yatawallallaha wa rasulahu walladzina amanu sahajelema anu ngajadikeun Allah sebagai walina sahajelema anu ngajadikeun rasul sebagai pemimpin sahajelema anu ngajadikeun alladzina amanu mu'minun sebagai pemimpin taeta fa inna hizballahi humul ghalibun bakal menang lantaran geus jadi tentara Allah sebab tentara Allah nu bakal ngelehkeun ka Yahudi jeung kafirin matak fayu'idu wa yansuruh lamun pemimpin model kos kitu bakal menang negara pamimpinna ieu adalah yuqimunas shalah timimiti presiden datang ka lurah yuqimunas shalah pemimpin timimiti presiden datang ka lurah wa yutunaz zakah pemimpin timimiti presiden datang ka RT datang ka lurah wa hum raki'un wa may yatawallallah sajelema anu ngajadikeun pemimpin Allah pemimpin teh Rasulullah pemimpin teh jelema-jelema mukmin model tadi nah iya fa inna hizballahi humul ghalibun ketika Amerika nyerang siap ketika Inggris nyerang siap ketika Jepang nyerang siap pokoknya mal mundur setik-etik acan jeung kafir teh paeh teh jadi lalap surga bagianana tasieun sebab anu salat nu kadeuleuna teh ridho Allah surga ketika dak perang kasihan setik-etik acan perang teh ngaluhurkeun agama Allah menang luhur agama Allah ya lu wala yulala eleh surga rugina tapi ketika pemimpin anu duniawi sama sekali ka ukhrawian atawa ka akhirat sadaun bawang ge henteu ketika dilalaga ku kafir geus geter ti heula nirisan awas jangan main-main kalau ini tidak dilaksanakan dan tidak ditepati akan diembargo wow siununnya kajen ting huluna di kieu-kieu siapa ialah pemimpin tapi lamun pemimpinna alladzina yuqimunas shalah wa yutunaz zakah wa hum raki'un mawa tegar ujianna ka masyarakatna ngeunaheun ka masyarakatna ya urang bergerak merdeka tahun 45 lamun teh dipimpin ku ahli-ahli Allah wallahu a'lam urang teh dongengna teh dipimpin ku ahli Allah
Di Jawa Timur dipimpin ku ahli Allah, Jawa Tengah dipimpin ku ahli Allah, Jawa Barat, Banten dipimpin ku ahli Allah. Nu mantak boga semangat anu luar biasa teh. Sebab pamimpina Allahu Akbar, Allahu Akbar, gimbir Belanda. Datang Jepang, gimbir Jepang, Inggris, gimbir Inggris. Lantaran naon? Allahu Akbarna fil galbi wa fil lisan. Ngeunaheun. Kadeuleu kurang salatna rapi, zakatna pohara. Nah, dipimpin ku nu kitu ngeunaheun nuturkeun. Coba kuari lamun Amerika nyerang ka urang, deuk kumaha urang? Deuk kumaha ieu? Cak negara teh cak presiden atuh rakyat bela di lain mah bandari bae cenah teh. Cak bupati salah aing amankeun cenah atuh cak nya teh. Di kamar bae kunci siap bae ka ditu perang. Aing nah yang salah mah teh urang teu modal. Itu beres tah sebab anta allazina yuqimunas lamun allazina yuqimuna shalah itu udah zakat tegar di hari. Di hari cara Kanjeng Nabi nyekel bendera perang ngalawan. Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman tetap nyekel bendera jadi panglima siap. Jadi nu ditukangeun teh ngeunaheun mantep jasa. Tah ieu lamun pamimpin kos kitu tah nikmat anu luar biasa. Nah, kamari di Banten Ahmadiyah. Di Pareucitan banyak siat sakumaha gembel. Aya keneh tah hudang tah. Cek ulah mah kurang loba 12 lah atuh lah 27. Kabeh ngeunaheun we kadengena jang nyingsieunan Kristen. Awas coba-coba sia Kristen. Asup ka Banten, ye emang kumaha gitu pencit sarua bae. Geus geura asah diterep ya diterep golok asah urang terep. Jang naon sagedeung deui mencet kebo. Ai Banten mah aya bae urang Tangerang sing hade diliek-liek teh awas deuleukeun emang baheula sejarahna Cina ti di Pareucitan. Dipecit emang kumaha ku mandak nyana asup deui ka Tangerang ge ieu ngaran-ngaran kolot nyana keneh tanah teh aya di dieu ieu dibeulingan ku nyana kuari cara dicing di dieu nu baheula di gedoran teh ya Cina kuari baralik deui ka dieu sakedeung deui digedor deui kuari geus kieu mah jawara macem-macem cek nyana teh gedor sia ku aing awas limahna teh dibikeun ka aing awas geus kieu mah Cina sieunun ka urang Cina sieunun sebab lawan jawara di urang mah tetep aya Allahu Akbar ya awas ya ku aing aing mah kajen ku kumaha ge leuh pokona mah paeh susah ieu jawara teh kos kitu teh udang di Banten awas darah Banten teh lamun urang ngobrol ya di Jakarta jeung ahli sejarah tapi ulah anu asal-asalan ahli sejarahna lillahi taala kula mah lain lalagaan ahli sejarahna nu tulen anu tulen di NU aya ahli sejarah tulen di partai ge aya ahli sejarah nu tulen di negara aya ahli sejarah nu tulen ulah anu asal-asalan anu terkontaminasi ku sejarah-sejarah domplengan ulah ieu mah kula mah lain lalagaan mun urang ngobrol jeung ahli sejarah nu asli aya kuari di Jakarta aya 3 ahli sejarah nu tulen di Jakarta mun nyaritakeun perkembangan Indonesia tentang kemerdekaan jeung agama moal kaluar ti 3 teu kaluar ti 3 beneran kula mah kuari aya hiji Banten ka hiji disebut lagi Banten nomor kedua Surabaya nomor katilu Cirebon ngan 3 sejarah heula pokona ieu mah pokona kakara 3 eta ngembang engke Yogyakarta, Semarang, ngan ieu mah keur carita panjang tah mah. Ngan keur carita aslina 3 nomor kahiji Banten, ulah sambarangan Banten mah. Ngobrol jeung ahli sejarah nu tulen anu teu terkontaminasi ku sejarah-sejarah domplengan nu asli 3 Banten nomor hiji. Ulah dikira nu mantak aya kadugalan Banten diantep di Banten mah. Bahaya gede, lain bahaya. Boy. Kiaina di Banten lamun geus ngamuk. Masyarakat dan teu nyaho kaler kidul asal kiai aing ditangkep pokona mah teu nyaho hitut bau aing. Banten teh boga kos kitu. Coba-coba kiaina ditangkep ujianana boro-boro ka kalak polsek, polres. Istana digempur kurang Banten mah. Ieu sejarah Banten lain lalagaan ieu mah. Lamun aya hiji nu dianut, lamun aya hiji jelema nu diidolakeun, toel ujianana teu nyaho naon jeung bangsana sorangan gelut Banten. Tak eta diakui, eta mah secara global we. Nomor kedua Surabaya. Eta teh Madura teh ngilu ka Surabaya. Surabayana nomor hiji Ampel. Ulah dikira ieu sejarah teh. 3 jelema di Jakarta ahli sejarah nu tulen. Aya kuari ge. Di NU hiji teh. Kan moal dibejakeun ngaranna.
Nah nuka tilu adalah Cirebon nyaritakeun Indonesia tentang Pulau Jawa terutama sejarah kemerdekaan jeung keagamaan anak moal leupas ti tilu hiji Banten kedua Surabaya tilu Cirebon mata ilmu Banten mun ditarungkeun menang bae asal ulah liwat kali Cikande sakitu bae tamanggeus ti dituna bae geus kos kitu tamanggeus geus kos kitu bae sama ti dituna tasal liwat kali Cikande bae kajen kumaha eta kali lain sambarangan kali eta sing hade Masya Allah ke kukula didongengkeun kali eta kok aya kos kituan aya wali Allah anu ngajaga kuari ge aya didinya teh kuari ge aya tah Tangerang teh Tangerang ieu mah Tangerang mah Tikoro ai Tikoro mah ngeunah teu ngeunah liwatna ka Tikoro ngan teu seubeuh-seubeuh pan Tikoro mah geus eta sejarah kolot teh kos kitu nya lain lalagana ieu Banten ilmu Banten teh ilmu kadugalanana aya bisa ditarungkeun ilmu Banten mah ilmu kakiaiana aya ilmu katasawufanana pengembang torekat adalah Banten nomor 1 di Mekah tilu murid torikoh 1 Banten kedua Demak tilu Surabaya mun aslina torikoh teh kos kitu Banten tetep nomor hiji bae ngembangkeun tasawuf torikoh Banten ngembangkeun kadugalan Banten pucuk umun da kumaha tuh asal di deuleuh hiber satungtung deuleuh pucuk umun mah eta lain lalagan kuari ge aya keneh tah nu kuari ngaji make iket eta jelema teh wahab jeung atuh lamun ningali sejarah emang kumaha gitu lamun jelema teh nyawa sejarah moal nyaho obor jadi kiai na teh nyaho obor jadi pamarentah na teh nyaho obor sejarah bapa daripada bangsa itu sendiri nu mata kecekelan sejarah tak nu asli tapi sejarah berikut ilmu-ilmuna nu asli lamun teu asli FSMR asal ditah jadi jurkam bae asal boga nyoba bae teu teger teu nyekel sejarah mah tah torikoh Banten Gus Dur pernah nyaritakeun jangan main-main dengan Banten hati-hati dengan Banten Gus Dur eta kadugalan Banten pencak Banten teu tamatnya bisa tarung di Banten pencak teu tamat bisa tarung coba tapi lamun orang Bogor tamat ge tarungna eleh bae Bogor heran eta orang Bogor mah beung ditanya pencak berkas sabar 12 kembang tapi di Banten mah kakarak 3 kembang ngajotos ge runtuh kabeh sakali teruntuh modarnya nana tetep Banten lain lalagan emang kumaha gitu dengan harisma ulah nublah ditu Ki Bustomi bae Ki Bustomi panggil ke Jakarta tembaknya ditembak beneran Ki Bustomi tembak cek aing ku dia nah, asal geus bahasa dia bae ge moal teu teurak tah lamun nasi kene siak teh teurak hendak kurang ge awas dia ulah sadia-diana tembak ceder ngebul sujud di dieu ji emang kumaha gitu Abuya Dimyati tangkap oleng nu nangkepna koleng nu nangkepna emang kuari eueuh kitu eueuh aya kene ulah disangka Banten teh moal leupas ti ilmu-ilmu kos karar itu moal teger Tangerang Serang Banten mun eueuh keneh kiai nu model kos karar itu moal teger mun eueuh jawarana tetep bae jawara jeung kiai teh di Banten mah sakumaha tanduk tetep bae deuleuh ka dieu jawara deuleuh ka dieu kiai sok deuk ilu ka mana sia sabodo sia cak masyarakat aing mah kumaha aya duit teh bae kumaha sia bae geus atuh Banten mah tetep baik di Banten di Belanda di perpustakaan ditinggali tek sejarah Banten paling luar biasa hati-hati cek orang Belanda kamu ke Indonesia hati-hati dengan Banten sih ada orang Belanda tak kos kita tak Masya Allah Wilhelmina amanat baheula Wilhelmina baheula Indonesia 3 hati-hati Banten, Surabaya dan Cirebon. Ulah lalagaan boga sejarah lain lalagaan. Tak sing hade. Deuleuh aya gereja, aya gedung film di Pandeglang Malaya. Kunana teh sieun Serang mah aya lantaran keresidenan tapi ketika gerak di Serang kucar kacir ujar.
Ieu Tangerang bae ge Tangerang geus aya nu harewasan ka kula. Awas cenah Tangerang ieu bakal aya gereja terbesar. Siapkeun masyarakat. Nah, ulan mah teh geus noelan. Golok. Golok asah ulah sieun-sieun sabilillah. Awas da jegir daerah Pasar Kemis ka dia gereja darah hujanan ngalir. Sebab lain lalagaan ieu mah. Bakalna anak incurang nu bahaya. Gas golok ti kuari asah. Memeh gelut mbeh heula. Ye lain lalagaan ayo gerak kereta-kertik jadi Tangerang. Sebab geus aya sen ieu mah lain lalagaan. Bahaya ka hareupna. Mantak mudah-mudahan jawara dipanjangkeun umurna. Sakali deui mudah-mudahan jawara dipanjangkeun umurna. Sebab anu bakal ti heula kula mah jawara heula kajeun kana pararae. Ye emang kudu ki heula zaman Kangjeng Nabi ge jawara nu dititah ti heula. Iya teh terusin Kanjeng Nabi terus ngan jawara endek dilepaskan suntik heula naonna peler lah tuh suntik heula Ki Hairun baheula disuntikan jelema pelerna jadi gararaga emang ilmu eta aya kena tenang wae kene kayak disuntiknya ho gagah nya opae. Masya Allah ini makar carita pamimpin yang Madinah Al-Quran heula wa may yatawallallaha sahaja lemah nu ngajadikeun pemimpin Allah jadikan pemimpin Rasulullah walladzina amanu awas fa inna hizballahi humul ghalibun jadilah tentara Allah kesatuan pemimpin jeung masyarakat li'ilai kalimatillah ngaluhurkeun agama Allah jadi tentara Allah asal geus jadi tentara Allah tidak mau tahu pokona mah da kumaha tah da kumaha perang bakal menang bae cak dina Al-Qur'an fa inna hizballahi humul ghalibun tentara Allah pasti diarehkeun kafir-kafir asal bebeneran kabehan ti mimiti presiden datang ka RT na ieu alladzina yuqimunas wa yutunaz wa hum ra wallahu a'lam